Allah ya Rabb. Kanjeng Nabi Ismail mah begitu borosot dilalayan ku tatangga eueuh nu nyebutkeun teu kasep. Imimiti tarangna, halisna, irungna geus kabentuk pikasepeun anu luar biasa. Kacaritakeun terus rada gede beuki kasep beuki kasep beuki kasep. Arulin di luar teh babaturan-babaturanna isin ku kakasepan Kanjeng Nabi Ismail alaihi salam. Kasep teh lalaga. Kasep. Begitu naik 7 tahun katingali kakasepan Kanjeng Nabi Ismail. Naik 10, naik 11, 12, 13. Masya Allah, nis menghampiri balik. Luar biasa kasepna. Loba awewe anu panasaran hayang leuleuh Kanjeng Nabi Ismail ku tenar-tenarna kasepna. Eta awewe lamun geus digali Kanjeng Nabi Ismail saminggu teu dahar, teu aya masalah. Seubeuh bae. Urang mah mun kuari seubeuh neuleuh beungeut aja pendek, lapar bae. Lapar. Malah kaluar peureup. Masya Allah. Bedana Kanjeng Nabi Ismail. Nu mantak Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an, ya Allah ya Rabb. Dibungakeun Kanjeng Nabi Ibrahim bi gulamin halim fabasyyarnahu bi gulamin halim. Kanjeng Nabi Ibrahim doana diijabah ku Gusti Allah. Dibere pangbubungah, ya Allah bi gulamin halim. Dibere anak nu ngaran Ismail, halim teh kasabaranna leuwih tibatan sabar biasa, disebut aris. Sabar mah loba, tapi mah leuwih tibatan sabar nu biasa. Istimewa. Bunga nu kacida Kanjeng Nabi Ibrahim jeung Siti Hajar, di mana isuk-isuk ningali anak nu sakitu kasepna cerdas dan luar biasa. Eueuh, dibendueun indung bapa resep ningali anak. Jeung dina resepna dina salian ti resep teh capetangna. Dina salian ti capetang cerdasna. Dina salian cerdasna babantu ngabantuan imah tangga teh geus teu kudu dititah. Masyaallah. Du jadi bapa jeung indung boga anak Ismail cumpon resepna luar biasa. Masya Allah. Lamun urang boga anak was kitu ngeunah. Ieu mah pan anak dihudangkeun isuk-isuk wes geuda. Lain hese deui cak urang Jogja wae wes. Geus leuwih ti hese teh berarti. Dina hudangna masya Allah teu rek mandi. Tedaik mandi, pugu ngising di calana. Nggak tedaik ngisang-ngisang aja. Cerik. Indung bapak dalam menhenti nyemung make pangitik atau heset budak. Deres di Cilongok mah budak letik. Di Cisoka mah, di Cisoka. Nggak segede gitu tedaik mandi, tolol. Nggak tolol, aki-aki gitu tedaik mandi kan ya. Beda na Cilongok yang Cisoka teh sebut gitu. Ta. Di Cilongok mah isuk-isuk darek budak mandi. Sana jangan cerik-cerik. Ya. Di Cisoka mah kolot tedaik mandi. Masya Allah. Mantak ambeuna nage rada lain deh ya sana. Nah barangis umur 13 tahun Kanjeng Nabi Ibrahim dibere impian ku Gusti Allah. Impianana model, impianana titah mencit anak nungaran Ismail. Aisyah sasakalana kumaha emang Kanjeng Nabi Ibrahim nu mancak titah mencit anak. Sasakalana Kanjeng Nabi Ibrahim teh ya Allah ya Rabbi buaranana luar biasa. Di mana-mana bulan haji Kanjeng Nabi Ibrahim teh ieu sedekah embe 1000 embe. Nungaran munding 300 munding, unta 100 unta. Lain dina bulan haji bae. Ketika lewat sebulan dua bulan Kanjeng Nabi Ibrahim sodakohna 1000 embe teu pernah kurang. 300 jamus munding 100 unta. Ya Allah ya Rabb. Datang ke masyarakat teh ya masyarakat kabeh ngarasaan ngadahar daging. Kabeh ngarasaan nu resep embe, nu resep unta, daging unta, nu resep munding, daging munding. Kabeh ngarasaan
datang ke malaikat, kageten malaikat, masya Allah cek malaikat, hamba Allah nungaran Ibrahim kubarahan barahan teh, masyarakat kabe bunga ngadahar daging kabe. Aiku naon kiai kuari dibere korban masyarakat teh ngadahar daging. Beak kabe ku kiai. Lain di dia di belaraja. Lain masya Allah tak kiai teh kan ngabagi. Lo banu mentage teh dibere ieu mah jang kiai. Ya Allah eta urang belaraja KTP-na mah urang Cisoka. Aya kamodelan antara Kanjeng Nabi Ibrahim jeung kiai-kiai urang. Malah nu ieu mah ulah ka dipeunjeut engke cenah jang sodakoh. Nu ieu mah ulah waka, nu ieu mah ulah waka. Dikirim kabeh bangsa jelema-jelema anu dipekadedeuh ku nyana masyarakat banu menta. Ya Allah dibere saparapat on. Diberes apa rapat on. Jukunya ada ditusukan, digarang. Ya Allah, terdatang ke beteng jadi cehil doang. Tung-tung na makan didoakin punya anak. Teku galedek, teki ato. Ki Amir, ternyata. Teku bagi blon. Masya Allah. Kok betukang mencit na kulit di bawah punya anak? Hulu di bawah punya anak. Ceker di bawah punya anak. Jeroan di bawah punya anak. Hei, ayo kumaha lelakon. Masya Allah, talancuh nage talancuh dibawa. Ya Allah ya Rob, ya Allah ya Rob, Gusti Allah, eta anak buah Ki Nurjaya, kunaon jadi kos kitu, orang dititah kunyana. Eh, Kanjeng Nabi Ibrahim, kuharap Kanjeng Nabi Ibrahim, dalahar kumaneta seribu. Dalahar taku mane 300. Man munding ta dalahar ku mane onta. Ya Allah ya Rob. Masyarakat nika cinta na luar biasa ka Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam lantaran nya nama beberanana nu pohara. Eueuh hiji tamu nu teu disuguhan ku Kanjeng Nabi Ibrahim bahkan antara Baghdad Suriah, Palestina Suriah, Mekah Suriah lantaran Suriah teh pusat pasaran, pusat pasar di mana baik nyin kam-kam nyin pos-pos jang pedagang-pedagang jang musafir-musafir nu liwat setiap liwat kadinya kudu disuguhan. Ya Allah ya Rob, beuh lamun urang model kos kitu tah kaboga urang dikerahkeun pohara. Maka malaikat selalu memandang Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Aya sababaraha masyarakat anu naros oge malaikat Jibril diutus ku Gusti Allah titah ngarupa manusia bareng jeung para inohong para tokoh. Kanjeng malaikat Jibril menghadap ka Kanjeng Nabi Ibrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Ibrahim, aya anjeun popoharan teuing ieu sedekah mani ribuan hewan disodakohkeun henteu nya. Cek Kanjeng Nabi Ibrahim, ieu hewan milik Allah lain milik kula. Kula teu ngarasa ngapi milik diri kula anu Allah dunia langit jeung bumi katutesina nu Allah diinstruksikeun ku Gusti Allah kita sodakoh selama Allah marentah boro-boro hewan. Andai kata kaula boga anak, anak kula mun diinstruksikeun kita dipencit-pencit ku kula mah demi nurutna ka Gusti Allah. Masya Allah kan. Iyalah Kanjeng Nabi Ibrahim khalilullah. Kanjeng Nabi Ibrahim munajat tadi di pasihan putra sakitu kasepna umur 13 tahun geus rada dewasa. Falamma balago ma'ahu sa'ya barang Kanjeng Nabi Ismail geus datang kana had sa'ya bisa ngabantuan indung bapakna, bisa ngabantuan tatanggana, bisa ngabantuan naon nu bisa dibantu. Masya Allah Kanjeng Nabi Ibrahim dibere ngimpi. Waqala ya bunayya cik Kanjeng Nabi Ibrahim anaking Ismail kadi aya naon abah. Ini ro'aitu fil banam. Abah tadi peti ngimpi. Ngimpi daun abah. Ani albahuka. Abah ngimpi titami mencit anjin wahai Ismail. Pandur madataro.
Coba kumaha pemikiran anjin impian abah teh tah titah mencit anjin teh. Kumaha jawaban Kanjeng Nabi Ismail? Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Cek Kanjeng Nabi Ismail, abah naon impian abah? Berarti instruksi ti Gusti Allah, if'al ma tu'mar, laksanakeun perintah Gusti Allah. Gusti Allah nita mencit abdi, ya Allah ya Rob, pokoknya masatajiduni abah bakal manggihan kakaula nurut abdi minas sabirin. Abdi persilahkan ku abah pencit. Di mana instruksi Allah? Urang lamun boga anak kos kitu tak kaset biasa haju tita di pencit ambu-ambu merenanan Gusti ini banyak kudu mencit anak mendingan haji pendi pencit daripada mencit anak majanya nama manggil umang pat nah Gusti ya Allah ya Rabb coba eta datang ke cak tatangga eta bae cenah Gusti. Ya tumantaknya nama iilunan jeung kiai ge pamajikan anu geus dohokeun. Nu mantak geus dohokeun atuh geus mangpaat. Tuh. Pohara tapi Kanjeng Nabi Ismail mah masyaallah diabadikeun di Al-Qur'anul Karim dibaca ku urang. Faqala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin. Ulama lawan maca ayat eta ngahan bekos ku bodo etek. Sekulah teh ieu si budak pohara amat nurutna kanu jadi kolot. Masyaallah. Kanjeng Nabi Ibrahim na sakitu poharana anakna sakitu sabarna hayang amat boga anak seperti kos kitu tah. Urang majol anak masyaallah geus mamawa kampak ieu bae. Bah, kampak leutik ieu bae. Emang jang naon? Tarang abah ieu. Maksudna naon sia? Belikan motor bah, lamun henteu antara dua kaca jeung tarang abah. Sial teh urang cisoka bae garoblok. Pohon cisoka. Cina naonan cak abah? Hi, pan kula di pegahan besi nage ku abah. Memeh ka batur ka abah heula. Goblok ibu dah. Ah, iya bah, iya. Seminggu motor eueuh awas. Mun teu kaca tarang. Nuka dua adina geus mau martil gede bae mak. Awas ye mah ye. Naon sia naon sia naon. Lamun kakak dibelikeun motor kula henteu susu emak eueuh hiji. Sial moga anak kararia amat. Sia yeuna naonan teu bisa bisa naonan. Pokona mah kieu bae geus sokana mah. Kakak dibelikeun kula henteu awas. Masyaallah. Imah hareudang imah. Harida ngobrol bae bapana jeung pamajikanna anak urang jadi kararia bongan sia si pasantren keun modern sakaeung pasantren salap lo kadenge budak santri salap mah mau martil paling gara gaji oh nu bener tungtungna oh nu bener boga anak teh masyaallah masyaallah nah pasantren ke coba tanya daekeun teh pasantren pesantren salap pesantren salap pak yang nama paling gak paling gak nyicingkan tiluk mamal marti paling gak nyicingkan ya budak balik pesantren kok tuh ngomong-ngomong mana coba tanya yang naon sambar gansia ya balik pesantren ngomong-ngomong mana yang naon umur sabar ama umur cih pasti nanyakan umur emang emak tiluk ngitung. Iya kula iya numantak make samping geus teu bagus ge eta teh demo sebenarnya mah. Paling ge kos kitu doang. Kula leuwih ti 30 mah. Waduh, bibit kolot ge ka ditu na mah. Tah, eta paling ge sakitu santri salap bang demo na teh kawin. Jak mana teh atuh kawin teh pan meureunan si anak teh si anak kana ju engke kumaha eta si anak sia tah barang daharna mah kula kan geus pesantren ye di dieu tigan mah ye di dieu sanusi
di dia umul barohin mak pinuku katauhidan mak mama tugas mak ngawinkan kaditulah urusan kula. Masya Allah mak Allah luar biasa atung nis pokok laman keke kese-kese terima balik deka emak mak eta santri mah paling sakit teu tenang mah pokona mah kula mangis kawinkeun ka dituna geus tenang serahkeun ka Allah aing aing ngadengeus mah gede hate tapi panyerahkeun ka Allah ge kudu syariat mah aya nu syariat anu tarekat anu hakikat kudu bisa tengah hakikat mah bah budak mah budak kudu dikubur ya ya Allah ya tenang mah tenang kula geus diaji kabeh ku kula pokona mama ngawinkeun ka dituna pokoknya tanggung jawab gula mak. Oh, ayat tauhidan di hidupku deja semua. Tekan nah, nai makai salaf mah. Masya Allah, segala rupa serahkan ke Allah. Lamun kangjeng Nabi ditanya ku sahabat, ya Rasulullah, abdi teh hayang sugi, sanupang sugihna. Allah penta kanupang sugihna. Abdi hayang gagah, sanupang gagahna. Allah penta kanupang gagahna. Abdi mah hayang kuat, numpang kuat dasa Gusti Allah penta ka numpang kuat. Hayang naon? Penta ka Gusti Allah. Kitu Kangjeng Nabi mere cara penta hayang sugi ulah menta ka momonon. Urang cisok mah menta ka momonon atuh. Segada ka Gunung Kawi segala macam-macam minimal menta tulisan ka Ki Nurjaya, bukunya nang ge susah. Aning maksud Allah. Minta ke Gusti Allah sugi nu minta kaya sahabat abdi mah yang boga ilmu ayo boga ilmu saha Gusti Allah minta ke Allah nu minta Gusti Allah pernah nyarios dia kapan ana ilmu la ilma lak kaula ilmu anjin ilmuan munawah kula lamun urang boga ilmu haju diaku ku urang sok dicabut deui ku Gusti Allah urang boga ilmu ulah diaku sebab cak Gusti Allah ana ilmu kaula ilmu anjing la ilma lak ilmuan maneh mah tuh ja ilmu nu aya di maneh teh nu aing sok ilmu nu aya di maneh ilmu aing titipan ti aing ketika maneh ngalaksanakeunana teh beres dicabut ku aing si ilmu sia pencabutan ilmu teh kumaha cek sahabat Kangjeng Rasul pencabutan ilmu teh kahiji ilmu nama aya ngan nu biasa munajat ka Allah meunaheun teu ngeunaheun nu biasa nikmat tahajud ieu mah teu ngeunaheun teu nikmat aya deui nu dicabut teh nu biasa hudang tipeuting teu bisa hudang pencabutan ilmu aya deui nu biasa anak manehanna bisa ngajar dengan tenang jeung santri kulantaran manehanna wari geus beda lengkah-lengkahna jeung pamarentah maka henteu dibere istiqomah jeung santri pencabutan ilmu belah dituna engke bakal paroho kuari bae kuari kula lamun nyoba ka Amir coba ti kolam Muhammadun datang ka Anggeus dibere ku aing Mirza 5 juta ya aing mau 5 juta ayo coba ti kolam datang ka tetek ceuli datang ka bisa pasti pohoan Ki Nurjaya ti kolam Muhammadun datang ka Babi tidak bae poho eta teh ilmu teh dicabut ku Gusti Allah. Dicarabut sebab lawan. Nu ieu nyandung bae. Nu ieu menciptan kebo bae. Atuh geus mah beres. Dicabut. Tah itulah para jamaah luruskeun ka Allah. Ulah diaku ilmu teh ku urang nu Allah. Gunakeun sesuai jeung perintah Allah insyaallah. Batur bisa jamul jawame urang mangan sekadar bisa amil tapi lurus ka Gusti Allah amil bakal mabruk dibanding nu bisa jamul jawame ulah dikira gede kitabna haju hebat henteu sebab naon teu istiqomah istiqomah ieu cara nu ku urang kuari keur di haula nu mantak urang daratang ka dieu kula ge terundang padahal mah diundang ku Subandi embung kula barang inget ka almarhum aing hayang babarengan di akhirat jeung ku Subandi Honam jadi hondang ku nyana sangat inget ga almarhum Abu Yardani emang ku maan gitu kiai abah kula sok ngobrol kiai serba bisa ma Abu Yardani kula eta amun ngobrol kan ga dengekin serba bisa ku mah abah kori nyana mah bisa ceramah nyana mah bisa mamaca nyana mah mamaca tuh nyana mah kikiran be asakan nyana be tolol merenang
Mamaca kutu berobaninya nama bisa. Masya Allah, sagala bisa takdi ardadi mah. Di samping etata marhaban nukuari berkembang. Di ditu tuh di Kendal, di pondok terus ka ditu ka rajek etata ya meunang ngadidik Abuya Ardani. Istimewa. Dan mantak, oh berarti ahli ahli Allah tur ikhlas hayang ka bawa. Ima kula mah lain undangan Ki Subandi ga. Lain kula mah undangan Abuya Ardani. Ngan wasilah nyana sih. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Balikan deui. Iyalah Kanjeng Nabi Ibrahim alaihis, Kanjeng Nabi Ismail alaihis salam titah dipencit nurut. Mudah-mudahan urang dibere anak sing narurut cara Kanjeng Nabi Ismail. Mudah-mudahan urang boga anak cara Kanjeng Nabi Ismail pinterna. Mudah-mudahan urang boga anak cara Kanjeng Nabi Ismail nurutna. Mudah-mudahan urang boga anak kos Kanjeng Nabi Ibrahim barahanna loyalna jeung sagala rupana. Amin ya robbal alamin. Akhirna Kanjeng Nabi Ibrahim bebeja ka Siti Hajar. Neng kuari isuk-isuk teh isuk-isuk tanggal 8 Zulhijjah. Iye anak pandian nu rapi. Geus di pandian pakaian baju nu pang bagusna. Sisiran anu rapi minyakan. Cik Siti Hajar dek ka mana emang? Dek dibawa ka tempat makan-makan. Insyaallah tuh ku Siti Hajar di pandian, geus di pandian di pakaian baju nu rapi bagus disisiran diminyakan. Serahkan ke Kanjeng Nabi Ibrahim, dituntun ku Kanjeng Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi Ibrahim nyokot peso belati jeung tambang. Dina hate ibuna, pan deuk makan-makan si mau belati, pan mawa tambang. Tapi teu nanya, geus indit ditinggalikeun ku Siti Hajar. Datanglah Kamina. Begitu datang kami nadi dia abah teh diinstruksikan ku Gusti Allah kita mencit anjin teh wahai Ismail. Cek Kanjeng Nabi Ismail di mana Allah ngainstruksikan siap kula dipencit. Masya Allah kan. Ngadap diwasiat cek Kanjeng Nabi Ismail ka abah. Di mana mana kula dipencit hiji. Talian leungeun kula nu mantak di talian leungeun jeung suku abeh begitu kula meronta ka talian abah teu pati sedih. Jang abdi moal sedih sebab nu kadeuleu Allah budak 13 tahun pikir ku. Nomor kadua abdi wasiat di mana-mana abdi rek dipencit beungeut abdina ilal ardi. Coba sanghareupkeun ka taneuh supaya besi abdi merenyi jeung ceuri. Abah ulah deuleu merenyi abdi. Abah mah abah bae kana tenang. Katilu wasiat di mana rek dipencit abdi leungeun baju abah, wayahna jubah abah kudu disingsatkeun. Maksudna abe getih abdi ulah aya nu nempel selain ka taneuh. Besi kurang ganjaran abdi kusebab ngecret ka leungeun baju abah. Nomor kalimana bejakeun ka ibu abdi, ibu Hajar. Bejakeun kitu anak dipencit teh lain berarti ieu teu deudeuh jeung teu nyaah tapi dititipkeun ka Zat nu maha ngahampura, maha deudeuh, maha nyaah, maha sagala-galana urusanana leuwih tibatan indung jeung bapa ngurusan ka abdi. Bejakeun ka emak. Nomor kagenepna besi aya budak sebaya jeung abdi ulah dideukeutkeun ka abdi besi ngajerit tur ulah dideukeutkeun ka ibu abdi besi ibu abdi engke majarkeun abdi. Nomor katujuhna ieu baju abdi buka setelah abdi dipencit sanggakeun ka ibu jang pelipur dar supaya ibu ketika nanyakeun mana Ismail yeuh bajuna. Ai Ismail na ka mana dititipkeun ka Zat anu maha ngurus urusanana leuwih tibatan indung jeung bapana.
Maksudna kumaha? Dejakeun dipencit ieu bajuna. Masya Allah kari. Nomor kadalapana bisi aya budak-budak saumur abdi salila setahun dua tahun ulah kena nyaba ka imah bisi engke ibu abdi nyebutkeun Ismail teh segede kitu baheula waktu dipencit ulah supaya ngomong kitu. Masya Allah kari. Eta wasiat diabadikeun di sejarah. Eta wasiat teh dibaca ku para aulia Allah. Eta sejarah teh dibaca ku ulama-ulama. Sagede Ismail, Kanjeng Nabi Ismail umur 13 tahun geus bisa wasiat model kos kitu ka indung bapak. Mangga bapak abdi beusi rek dipencit. Begitu ditalian Kanjeng Nabi Ibrahim, Kanjeng Nabi Ismail ku Kanjeng Nabi Ibrahim, jol ke iblis. Cet iblis, wahai Ibrahim, aya eueuh sejarahna ti zaman Adam tepi ka ayeuna bapa mencit anak. Eueuh. Atuh kunaon mane ieu mencit anak? Hi, ieu mah mencit ge instruksi ti Gusti Allah. Selama instruksi ti Gusti Allah boro-boro anak aina nu kudu dipencit, pencit bae asal instruksi Gusti Allah. Waduh. Cak iblis ieu babon soal bisa aja teu tebah. Moal bisa dirobah ieu. Esia, emang aing teu nyaho. Cak Kanjeng Nabi Ibrahim aing memang teu nyaho ka dia. Aing nyaho ka dia, dia teh lain manusia. Dia tol bae dia mah. Asana Kanjeng Nabi Ibrahim karangkas heula hari tamurun. Nyokot batu Kanjeng Nabi Ibrahim. Langsung dicekel, begitu dicekel dibalangkeun bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Jeger. Timpahan Kanjeng Nabi Ibrahim ka iblis kena matana, bocos matana. Beusi aya polisi nu bocos matana eta. Berarti katimpah eta. Allah batu. Aduh cek iblis teh aing nasib aing kos kieu cek iblis. Lah mal mundur aing mah. Kajen ku kumaha ge aing datang ka ibuna, manya ibuna kudu ngameunangkeun mencit anak. Datang ibuna keur calik wege bari nasbeh. Allah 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 Allah. Bel. Ngeunaheun da lamun nyaba ka hiji awewe, awewena bari nyekelat tasbeh. Tiis ateh. Allah Allah Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu aya, aya di mana? Tuh keur nonton TV. Masya Allah. Malah aya di cisoga mali di panggang. Eta Allah Allah Allah. Tah. Cek iblis. Assalamualaikum. Salam. Ieu Hajar mohon. Nyaon teh? Anak Ismail tuh deuk dipencit. Wah, manya bapa mencit anak. Ih, kuari geus digolerkeun. Naon cenah anu mantak dipencit? Nanya teu ka Ibrahim? Nanya. Naon eta anu mantak dipencit? Nya lo boga sangka bahwa eta teh instruksi ti Gusti Allah. Coba geura itu. Salaki kula mah nabi. Salaki kula mah nabi. Nabi mah tilok bohong. Sekali instruksi ti Gusti Allah, pasti instruksi ti Gusti Allah. Lain cara kiai di Cisoka. Wah, sama kiai raradutan sama kos itu. Salah kiai mah nabi cak jana. Pokoknya sekali instruksi pasti instruksi. Percaya antep ke dek dipencit dengan naungnya. Masya Allah. Eta indung kuat ke percaya jasa kasalaki. Lantaran salakina tilokna bohong. Tilokna bohong salakina. Ya Allah, ya Rabbi aturan bapan pabajikan dek percaya kumaha ka salaki. Balik jam 12 ke atas di mana? Ngariung rada lambat. Aceh. Masya Allah, kok mau kipu dolim? Masya Allah, Karim. Nyana masih tengah bajingan sebenarnya. Balik-balik peting ya, Janet. Orenganan, ya Allah, ya Rabbi, mau dibejakin lah. Rahasia perusahaan, teman. Aduh, siapa bapak-anak, bapak rusak. Tai nek percaya kumaha pamajikan kana jadi salaki. Balik di mana-mana teh kok parfumna lain deui ka. Ieu mah rada tajam kieu. Biasana lain parfum bawa ti imah ka. Lah budak tah. Orenganan, orenganan. Mali bejakeun di bel. Ieu mah ba aja, ieu mah ba ka, ieu mah parfum awewe mah geus. Nyaho teh budak nyemprot lain deui cenah-cenah teh. Orenganan ka nyahoan mah geus 7 tahun ditungtun budak. Aya anak saha deui atuh. Dek percaya kumaha
pemajikan kanu jadi salaki tuh. Ya Allah ya Rabb, masya Allah. Nah geus heseun iblis datang deui ka Kanjeng Nabi Ismail. Ismail maneh teh dipake ka dedeh jeung kanya aku indung bapa. Di mana-mana ulin teh bapa mana jeung maman teh seserian ningali tingkah man teh ku resep. Haju mana deuk dipencit ieu nurut bae. Selama perintah Allah ceuk Kanjeng Nabi Ismail, kula moal kaluar ti perintah Allah. Sebab abah kula nabi boga impian langsung tigus ya Allah kita mencit kula leuwih ti pencit kula siap nuturkeun lain ka bapa tapi ka Allah subhanahu wa taala bari nyekel batu ditimpah deui ku Kanjeng Nabi Ismail jeger bae mata nu hiji deui kena buta ya Allah ya Rabb. Jadilah kuari syariat ketika urang datang ka Mina nimpahan jumratul Aqabah nimpah hula wusto Aqabah hula wusto Aqabah sasakalana eta. Ya Allah ya Rabb, langsung Kanjeng Nabi Ibrahim siap deuk mencit Kanjeng Nabi Ismail alaihi salam geus digolerkeun di dinya disiap deuk dipencit dipencit ku Kanjeng Nabi Ibrahim. Bismillah Allahu Akbar. Tarik kalbu. Tarik dekat tungkul geung kadap. Tetera. Cik Kanjeng Nabi Ismail, abah. Sing teger atuh ulah boga karunya ka abdi. Ai entuk si tigus ya Allah mekerahkeun tanaga abah. Ulaya karunya-karunya abdi geus siap jasa. Sekali deui. Bismillah ya Allahu Akbar. Tarik ka luhur, kenceng. Ka handap kene. Teteurak. Sama sekali teteurak. Udang Kanjeng Nabi Ismail, bah. Coba ganti pesona, bah. Coba ganti pesona ke heula. Ieu abah lain lalagaan ieu pesoke. Urang coba heula ka tangkal korma. Langsung dibabetkeun ka tangkal korma. Syak. Buntung tangkal korma. Coba ka batu, batu langsung dicoba ka batu. Bah, belah batu. Kurang kumaha abah? Kurang kumaha? Coba sakali deui bah ieu pencit anu panceng jasa ieu. Kula teu kuat jasa geus sayang ka panggih jeung Allah. Masya Allah karim. Si keimanan jeung katauhidan model kos itu budak umur 13 tahun. Budak umur 13 tahun di Cisoka mah kieu geus can lempeng. Can lempeng. Tauhidna ka Allah mantengna pohara. Ya Allah ya Rabb. Aye kieu di Nurjaya mah lain deui. Nah, pencit deui sakali deui. Begitu deuk dipencit deui. Falamma begitu Kanjeng Nabi Ibrahim geus deuk nyiapkeun pepencitan anu katilu kali Allah ngintrusikeun Jibril, Jibril cokot embe nu panggedena anu aya di sorga nu baheula embe Habil bawa panggul ka anjeun gantian Ismail. Masya Allah Kanjeng Nabi malaikat Jibril alaihi salam nyokot embe langsung dipanggul ku malaikat Jibril dibawa ka dinya wa fadainahu bidzibhin azim digantian wahai Ibrahim wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya cek Allah anjeun geus ngabenerkeun kana impian anjeun teh diangkat jadi khalil kekasih kaula tetapi kuari geus aya gantina tah embe ti sorga langsung Kanjeng Nabi Ismail na dikagigirkeun digantian ku embe cek Kanjeng cek malaikat Jibril Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar cek Kanjeng Nabi Ibrahim la ilaha illallah wallahu akbar cek Kanjeng Nabi Ismail Allahu Akbar walillahil hamdu orang-orang nyaho beta orenganan maca-maca beta kiato teu nyaho rongengna tak orang we nyaho. Orenganan Allahu Akbar nu pertama ucapan malaikat Jibril alaihi salam Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar dijawab ku Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam
La ilaha illallah wallahu akbar. Cek Kanjeng Nabi Ismail. Allahu akbar walillahil hamd. Pencit kiresel. Wa fadainahu bidzibhin azim. Inna kadzalika najzil muhsinin. Ibrahim di alam ku Gusti Allah. Mualaya salila dunia aya nunandingan ka anjeun wahai Ibrahim. Kepasrahan anjeun ka kaula, kabageran anjeun terhadap umat, kadedeh anjeun terhadap umat, kabarahan anjeun terhadap umat, maka bakal diabadikeun terus setiap manusia datang ka kiamat bakal nyebut-nyebut anjeun. Urang maca kama sallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina. Allahumma barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka hamid. Tsumma jid Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama shallaita. Na disebut shalawat Ibrahimiyah mun dibaca ba'da salat 7 kali tapi ba'da subuh mah 40 kali insyaallah bakal dijadikeun jelema anu murah hate. Tur bakal dijadikeun jelema nu sugih bari daek sedekah.